memang ayah sorak kuda anu nyaketan kai Arjuna bot lan kadieu maneh buru-buru sia ya dengek ai kadenge ku maneh nanti sorak kuda datang ka dieu ya ceuli abina keur cek deui siji dagan teu kaur katisan ya ada rencangan gitu. da maneh mah tara ngorek ceuli teraji yang ngorek ceuli agan mending mah ngorek kasalahan pribadi jangan kurang leuwih mangpaat ka hareupna sia ka mana karep ngomong teh tong so bijak segala pernah salat mah no ya ai deh eta nyenernya nyanya tapi di mana kudana itu ka kuping ku abdi sorana mah ka kuping rada jelas ngeteu katawis ku abdi nya Kunaon rarat reret atuh sugan teh awal lamang kadinya alah aja lomang mah nyaho mudun di situ panggung teh aduh halah awas saya tadi tukang wae diuk teh aing mah ada bawa dudungan siat tukang teuing dudungan siat bejakeun langsung atuh beja teu wasa luas tuani lain tuani yang era kedudungan matu ajri hiji kuda anu kakasih arba puspa tuh hiji kuda pusaka anu tiasa ngambah cumantara ningali hiji jalma nyata Arjuna lir ibarat wanoja anu keur kaedanan ku pamegat kayaanana nyaketan kaya Arjuna waduh sasa tingali di luhur dulu uluh pegan wah Gusti kuda naon bisa ngapung aneh kulan tuh disangka kuda nah bisa ngapung daulanya ya loba ting dahar kolecer meureun wah ya ada yang ngapung kitu masih murag ya mun dapung kan mangapung we meureun keulina teu rame sia mah ya nyaketan kaya Arjuna kayana waduh anyer ieu kuda daula Gusti olah waduh naon kan nah ajo tekana hate bisa nyambung ieu sorana jol kontaknya naon kitu ceuk ieu kuda salam kenal cenah oh ya salam kenal salam pangwano cenah koyo agan nah ya tinggal itu aya sikian jalu geuning oh jalu aya lato-lato da urang itu ieu kan teh bisul teh kuda saha kakasih teh arba puspa ya eta teh ngobrol jeung agan teh nya anjir bisa ngawangkong jeung kuda lah dudungan bisa ngobrol jeung kuda dulu ya disangka ira kursus na ya gan teuing dadak sakala we kontak ka diri kaula jol nyamuk ngaran kaula Arjuna Danan Jaya Suryalaga wah nuhun wilujeng tepang pangna ka dieu teh naon sampean teh Waduh, resep ka kaula pot kan resep ka kaula tah bayana tikah wagan siap mana karep we ngomongna teh lah wayana ngalebean lah aya adat kieu naon saksi aing biasa pangajeng-ajeng aing turut pemadagan mengundang pamiagan nikah pangajeng-ajengna haji cepot makanya jangan disebut haji supaya ngajar gede hati ayang tuaing jadi haji ya ini teh lah ka Mekah atuh kudu ka arba'in jongtong di aku haji mah apa artina haji naon pendatang haji teh tamu lamun urang geus balik deui ka tanah air disebut haji mah nya haji tamu di lembur sorangan tamu teh mun lembur batur lain semah urang oh jadi mun saeun aing ka Singapura ka Singaparna temen haji aing haji da tamu bener ayo mah imah di Bandung
mun ka Tasik haji mun ka Cimahi heeh mun ka kosan Kan. Haji Oman. lain haji teh mah hajar resep ka kaula teh kunaon maksudna resep pungkul hayang jadi tunggangan kaula nya yakin doang ngarti. oh iya teh pawongan kaula ngaranna teh cepot salam kena cenah pot naon sia salam kenal oge ti abdi ngomong we biasa dekartin ohnya salam kena jangkud naon jangkud teh heupeut jangkuda nenehna kud ku aing Bener. abdi dawala neng ujang belegu si teh jadi hayang ditumpahkan ku kaula Aduh. gening mun ditumpahkan ku nulian alim waduh Gini. naon jeragan mung ditumpahkan ku nulian Oh. ngan sakaulaeun ngomongna teh ditumpahkan ku cepot Hey. ke sudi lagi sarua teh sudi goblok beuna geus teh nah maka jeung pasti ajeng kuda teu wajar teuing gitu si kuda tuh si gengsian nya si jual mahal Si Jaim nya itu. kuda wala ditumpahkan alim iwati kaula jadi anjeun teh hayang ditumpahkan ku kaula sorangan meni mung ditumpahkan ku aing sia awas ya mun Sombong. mung ditumpahkan dulungan heug minta tanggung jawab ka aing awas ngalikeun Gede. sia ngomong ka mana ieu teh arahna Kemana jigna tah? meni sok ka mana karep ngomong teh sia Naon urang? kadohung teu dirita jeung sina kula mani initna Damin hayang nyagan Ya. nya menja ame sase Aduh, menyante. poa pot ieu teh pimilikeun kaula sasejingga aya bahan agan da geuning tadi oge geuning seueur nu jadi milik agan bener upami anjeun arepa puspa ngarti tur daek ditumpahkan ku dari kaula menta supaya malih ka tukang Wah. Gini. depa hareupeun kaula Oh. tuh tingali manya kuda ngarti jeung nurut ai maneh nepi ka hese nurutna karudungan teh Oh. daing na can gajihan Aduh. mun gajihan mah jeung aya pensiunan Allah. Hmm. Ya. dahuran juga sampai 3K anak kemana karep teuing taun teh sasra jingga di kantun lenggah ku kaula rek numpahkan ikuda bujeng agan beuh bade ieu tuh naon tong kumaha karep ngomong teh Oh. beuh bade di pangkatan pangkat naon nang nikuk oh gonjing tah eta Gojek miring gitu teh. ampun kawas lain seniman we Aya bagian tah kitu sia teh seniman halu sia teh Oh. seniman halu teh naon halu berarti nutu lain eta mah tuh halu eta Ya. halu teh ieu berimajinasi wae Ya. karena ada bener kitu teh seniman mah kudu halu Oh. da hirup teh tina imajinasi Ya bener. coba tadi sih yang hirup ka seniman Oh. gitu we si kurang ajar mah ditumpahkan ku kaula saya kan ujung tingali dawala nepi ka anyir kaos tu tapis dawala Hebat kah? ai milik dunungannya nepi ka naon-naon teh repok we mainna mah naon-naon teh aya. nah aing gagal we hirupna dawala halu teuing nya teh geuning si goblok ah Lomba ngabayang. Eh. kadenge ku sia nu sesegrok
Lu, nyurung gue ke dewa tinggali. No, eta. Anjir. Naon eta teh? Iguana dewa bagong sekejo iguana we. Kumba mata. Anjir. Satu-satu aja. Nah, hayu bagong mau lato-lato jigana mah bikangna. Nya. Bagong. Aduh. Rek naon ka dieu? Hah? Naon cenah? Hayang dahar. Aduh lain. Wararek. Nah tuh. Warareg. Oh, warareg. Wararek cenah. Manya bagong subay orang lapar. Oh iya karena itu jelema teh. Naon ka dieu teh? Hah? Hayang udud. Aduh, gideuk cenah. Hayang renang. Hideuk keneh Lainnya. Hayang naon tuh? Pokok. Ajang. Hayang wawu. Oh, hayang wawu dulu. Gusti, Hayang akrab. menikah nurup kacupu nanya. Nurup cupu. Teu sangka geuning aang dunungan jeung kuda pun lanceuk jeung bagong. Alah. Kadek waing sia. Oh, Ya. Ayu waduh, sakitu. bagong ebel ya meureun. Kasaha hayang wawu teh? Ka kuring. Lain Bang. Ari ka dieu. Oh, eta. Mau. Alhamdulillah deuleu. Selamat kan. Selamat kuring mah nya. Lain jodohna. Saha ngaran maneh teh? Hah? Encun. Lain. Lain. Herman. Lain. Oom Suganda. Oom. Apan awewe ieu teh heueuh. Strawberry. Oh. Syeri da mana syeri da mana. Bisa dengerin ya. Heueuh atuh da strawberry mah lain ngaran jelema atuh hakaneun tah mah. Hah? Ocid. Aduh. Ocid da mana. Ocid. Oko awewe. Oh. Ocid wati. Aduh. Ocid wati gitu. Lamun maneh pimilikeun aing. Ocid. Minta supaya malik. Aduh. Ya. Nah kakak hees dola. Nangtung. Halo. Lamun maneh pimilikeun aing minta supaya malik ka itu ka tukang. Lain tangga, malik. Malik. Salah. Parah nongeng. Serik deui. Si goblok. Ceri deh. Berarti bagong belegu kieu. Bagong ebel. Bareng bagong tasup baut-baut acan ieu. Emang gitu. Malik ka itu beungeutna. Heuh maneh. Ya. Da gini. Sekarang artinya. Lamun maneh milik aing minta supaya depa. Lain tunggu depa. Depa. Kakak tangah. Kayak goblok sih tah kieu. Nah, gitu sih teh depan teh. Dan benerkeun ku aing. Ini adalah bujurna beureum kitu lah. Sia kana kitu wae otak teh jurig ah. Tong disidik-sidik. Korea utek ka mana wae si eta mah. Mun maneh milik aing daek ditumpakeun ku aing. Oh, atuh. Anjir. Bae menang bagong oge aing mah. Datang kaledang dijual ku aing. Bener gitu we. Oh ulah. Moal. Kahartieun si kurang ajar deui. Artis gitu. Tumpakan ku aingnya si gedanya. Iya, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Niat abdi numpak bagong. Mudah-mudahan bagongna teu ngamuk-ngamuk. Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Hash. Oh, diserikeun. Oh, keliwat. Goblok. Tong diliwat Kang. Udah pakai yang seuri tuh, si era aing. Wah, sok. Maju jalan. Asyik.
Bari ceurik. Tingali Bagong ngagenggeuk nangis kecewa meureun si kurang ngajar teh. Si kurang ngajar mah kitu utek lah kemana karap eta mah. Dina sajeroning ieu Arjuna keur numpak jaran aya anu murka ti katebihan nyaeta Raden Soparta hiji Danawa anu keur natapaan kuda barang ningali anu keur ditapaan ditumpakan batur atung kaayaan murka sabulu-bulu jocong miuni jara awak gumeter katia papater nawiskeun murka anu luar biasa. Hei Satria saha turun dina kuda kaula pot gan tingali aya nu amak-amakan lu Anu nafsu tuh. tukang channel meureun channel di mana setengah lagi eueuh ulah kaget Satria saha dagoan sia kurang ajar kuda nepi ka lompat di barang ningali eta jelema naon ieu teh dagoan sia Denera ningali haket denera ningali denera ingkang sami ngalaga ya ingkang ngalaga kurang ajar Satria saaran ngaran kaula Arjuna saha ieu teh disiksa Ya. di mana maneh Gusti naon abdi sedih Gusti Nah. naon si Ocit rawah riwih nangis Ocit teh bogong abdi Ya. hei jelema di dieu saha nu merkosa bagong aing ngaku sia bagong nakal kan sia tingali nu boga bagong kurang ajar sia bagong aing nepi ka neangan ganas kora goblok saha ieu saha nyeun ngaran kaula Arjuna Dananjaya Surya Dilaga urang mana nyeun kaula urang negara Astina hei nu tukang sia nu merkosa bagong aing teh bagong siana we murahan make jeung murahan sagala sia bagong aing rawah riwih nangis mung kaluar ti kamar Aduh. ngadenge kena lagu galau unggul Lagu melo ngadenge. sedih meyakeun tisu loba kurang ajar sia Batir. tuh tingali nah kalakuan teh nah apa di mana bagong aing nyin 100 WA Aduh. ada yang merenggut kehormatanku Ada. gitu cina unggalna teh Aduh. pokoknya tanyakan ku aing saha cina teh beureuh beungeut Ya. beke jeung bau lalai Ulalai. aing mah jeung bau lalai da wala nya paru bau peuteuy teh Ya. asih dibanding waing Arjuna ngaranna memang teu salah
dikumahakeun eta kuda arba puspa make jeung bisa ditumpakan ku anjeun. Bisa taluk kitu anjeun. Wah. Duka atuh eta mah kudana we nyampeurkeun. Wah, sia. Dupi anjeun saha ngaran kaula Soparta. Kaula teh keur muasaan eta kuda. Ya. Sebab eta kuda teh nya eta upama ditumpakan sok totojer segala. Sok noker. Sok ngajeret teh bari jeung totojer segala. Puluhan tahun kaula napar eta kuda sangkan bisa katumpakan ku diri kaula. Nepi ka ayeuna teu bisa tapi panggih jeung anjeun bisa. Bisa Make pelet naon sia. Wah. Aduh pot nu bogana amak-amakan tang tos agan. Pasti we atuh. Tah gayangkeun cacak ditumpahkan ku kaula kuda komo ku sia diperkosa. Wah. Ai sia kan abi teh jelema lapar. Jelema haus, nginum, haus ku pangaweruh. Ya. Lapar ku pangabisa. Ya. Kesepian bener mah atuh. Kurang ajar sia dipakein pelet naon. Kaula mah teu make pelet naon-naon. Ngan eta we kudana daek lunda lene ka dari kaula. Jolineugnya. Nyeta nyampeurkeun bari jeung araham merehem kawas anu hayang ditumpahkan ku dari kaula. Dah. Barang teh ditumpahkan ku dari kaula nah atuh jo ngeunaheun manehanana upami teh mah kuda salera mangga be canak deui wae teu bisa. Bro. Teu bisa kumaha ye eta kuda teh saurageun jelema. Ayeuna di tapaan beuki lila tapana jeung bakal mawa baisan kosong sabab anu dipika hayang ku eta kuda teh lintah di anjeun. Tuh. Jalan hiji-hijina lintah di anjeun kudu paeh heula. Gini. Tonyok ku kitu man ke nomor ka sabawa abi ku abdi. Nya Ya, bagaimana? urang bunting bobogaan atuh man. Nya Dikabiri nya. urang pake gagan teh kongkorong ku abdi. Nya kongkorong motor. Lihat kunci motor. Nah kana nyawa lumpatna ieu teh. Dipodaran ku kaula. Sasajinga sikat ya gana meuni. Ya. Gane sajelema haram jadah. Naon sia? Katampo sia beureumeut kitu mah jelema jahat. Jelema merkosa si ocid. Boga iman. Nepi ka kitu jelema dulu. KBBA. Aling maneh pot. Haling maneh haling. Haling. Aling. Si kan haling sia. Podaran ku situ mana. Aling sasajinga, aling maneh. Aling. Pamikiran raga sama teh abdi. Kumaha nyamatna? Bos Budi we. Beres. Nya aling maneh pos saya kan. Lah, naon? Aling lah. Aduh. Gusti agana jadi kieu. Diki Nya kejadian. meureun laku lampah kaula da moal aya haseup mun teu aya seuneu dawala. Ati-ati jeung priatna bisi ieu teh. Ka maneh nyamberna oge sae permios agama. Keemetnya. Dibasagakeun tiksa kula beraja. Diksa pangusap kula pawangan beraja nempal tunggal anak mana Tunggal. aji mau tegak katik saya nya ke sapuk milang tatu adut lu ampar tiga majuah bangsa perung ayangnya. Singkilatan dalam cangkuk kali pandang berjuang maju lapangan perang maju nih batu tunjang dengan dilepati lalu berjuang di medan perang ngayonan
Ayo. Usik. Duhoy. Ayo, Pino. Kurang ajar. Bisa motor. Ayo. Mintarsah anu kita tadi nalingakeun ti kaanggangan bisa kawit manehna teh sejak nyangkala Arjuna nanging dina mega malang ningali pamenteu Arjuna dadak sakala ratu jajantungna tinu ngewa timunya tinu benci timul asih Arjuna palaimi banda kakasepanan dengayakeun tindakan soteh margi milik-milik ningali pamenteu Arjuna anu sakitu kasep ngalempereng koneng kakara kaulah seumur demalah nyunyuhun sirah anu ieu kakara kaulah kateri kata jika pati-pati kapentang asmara gamar Edas. Gusti Agung hai maneh bulan Gusti kades ya Ya. anu maneh keur mewe abdi Gusti kade Gusti ningali si Soparta make jeung lulur sagala deres Gusti kuningakeun bagong abdi Gusti naon Ya. rupina nyuka kandungan Itu nyirap. margi abdi pados meser teh spek efek teh geuning geuris kilu eta teh nya Positif. aduh abdi paur Gusti naon ijo kaula praregek nah kumaha bapak na jiga nangka kopi baka paehan Gusti kela ulah kaya ketinakan Ya. langit nakar kemana tinggali heula tinggali si Soparta ora kapino gawe penjakeun ka sejumlah para pasukan nu aya ketinakan timbalan Gusti hari ini benar ini Ya. nah ieu rayi na raja Gusti Mintarsah make jeung ngantep sagala anjing Asaku hari asa make jeung nyarek sagala sidik geus puguh manehna nu ngaruksak manehna anu ngayakeun mirsa ka wangsa Allah tapi kalah ka diantep Yo, jadi hari-hari ke. ye mun teh maka kawen teh mawijar meneng-meneng ieu Pasti. wijar meneng-meneng Gusti lara petenge ati nira ati lawor lagi adalah aduh aya kasih Bagong Wati nyeri hati Ya pasti we. sedih Bagong aing diperkosa Hilang kehormatan. lamun teh dina kakawen teh mah ya wis kena dihimpin pasti mapakeun pamajikan balik di pabrik Oh. karena goji karena goji aduh tapi kakitu bat kaulah tapi kata uyat ning buat kaulah kumaha Cobi. alah kumaha instruksi tidurungan baik
Hebat anjir. Tersangka. Telas anjir deh. Wah, kuat. Bodas tenaga anjir. Sarua anjir ge alus pisan. Sakit luar biasa. Wah. Benas stiker sayang tumampar. Soparta pun camak deling Arjuna. Leungit dari nusayakti ilang warna nusanyata leungit di bumi alam kayana. Wah. Kamana leungitna Nah, kemana kerelesna kula? nanging aya syaratan katinggalan. Tuh. Arjuna ieu kaula Soparta geus manji ngabaju miraga sukma ka deui anjeun. Geura aku ngaran kaula Dewa Soparta. Wah. Jadi ngaran anjeun kurta kaula rek ngilu ibadah pek geura bawa eta kuda arba puspa. Wah. Nepi ka kieu kejadian. Sasajinga abi kan adi maneh. Kan? Kamana leungitna? Maneh di mana eta nasi padang geura? Ieu teh di leuweung sia. Ya aku teuing atuh. Da abi mah ngabayangkeun nasi padang otak abdi. Kebayangkeun dahar seueuh we abi mah. Asli. Seueuh teu angre. Ai. Tersangka tadinyana kan. Barang kaya di Arjuna saja lumampah. Kapegat mangsa ku Dewi Mintarsa. Tuh. Satria. Gini. Oh, lu. Aya suara awewe. Ulah kaget Satria. Yey. Ya. Nah, udah lah. Ya. Gusti. Naonnya? Aneh ular. Pangapunten Satria. Mangalingi. Datan datang ademan. Datan datang ademan ewu penglingan rana. Ini era ingkang prapta. Kenapa sampean demit? Tong nyebut demit ka kaula. Aduh. Ya. Nyebat ngaran dah kalau ge boga ngaran. Tuh. Saha anjeun? Ngaran kaula Mintarsa. Oh. Mintarsa. Nya. Ini siapa di teh? Mintarsa. Mintarsa. Itu. Wit eta mah. Sia mah heuh teh karti ku umum maneh mah. Oh ya. Ngaran kaula Arjuna. Arjuna ngaran teh nya. Nah, geuning bisa ningali kaula, bisa ningali karaton. Dikeresakeun kaula teh boga hiji pusaka lisah jayeng katon. Lisah jayeng katon? Nya. Watakna tiasa ningali hagaib di mitoha kaula pandita Wilbuk. Geuning pijati sarana memang nah anjeun uninga sagala nya rek apa aku marah si kaula teh kulawan karaton nagara Amarta. Gini. Kupingan teh kulawan karaton nagara Amarta. Pernah? Nah ieu teh nagara Amarta rajana saha? Raja kaula Prabu Kalayudistira. Dupi anjeun kaula rayina ngaran kaula teh Mintarsa. Kitu Arjuna salam kenalnya. Aduh. Tidak wangi. Salam kenal oge ti abdi lah. Aduh. Pada ka mana salira? Didenge kitu karunya. Itu dianggap gitu. Awas ya ku aing mun mandi ditaong balik deui. Dipirakeun ya. Waktu maneh keur modal poin di video nih. Pirakeun baik ngalikeun.
yen nepi ka kituna rusak sagala satria ari kitu kumaha satemana kaula teh dititah ku raja lanceuk kaula pikeun nyang kalak jalma-jalma anu asup ka ieu pertempatan warna merta di antarana teh 5 urang wangsa salira anu kasep ka lempereng koning anu goreng patut dikeun duaan mangan hiji deui aya tukar di mana Jadi gue gelutuk. lain beuet teungeun bicara beungeut nya kawas nu imut geus belajar teh Kasih manis. segitu kelek ramos bos teh oh leungeun bulu hungkul Ya. Untuk buat ngepluk kana garpitna teh pasti atuh. area mau nuki patut buka pemajikannya kalau mau dibawa ke bahan muat itu segala diringkit Segala disakuan atuh. segala disyakuan si gemol juga mah Balakat trik. jadi kalau teh pancen pikeun nu jalma-jalma anu hiji mah kabawa anu hiji mah kabawa kacang kalak nu hiji teh kacang kalak ku kaula hayam turun dulu kaula menang laporan nyata ti patih nagara wire hayam turun teh geus beunang anu ngarusak benteng mitina oh buah juragan Bima kan Iya. buah-buah terdulur sampean memang dulur kaula atuh ningannya nah make jeung laporan sagala rusak leuweung tak kitu balukarna kitu Akibatna gitu. tapi keurpeun sakeur diri ajeun mah kaula bakal dihampura tapi syarat anu tangtu nah kaula teh kakara ningali jeung kataji ku hiji lalaki kabeh mat ku hiji jajaka kakara kaula anu make jeung birahi kasalira satria aduh pot nepi ka kitu pot Gilingan. ambil kan Ya. abdi nu kunci kosan gandeng kerep wae ngomong teh itu we saprak gawe jeung budak isbi Baru karena rusuh. kosan saha isi jaid Jaidna kemana? Kenapa jindalakan ha? Nya kayak itu gini deh gak? Pasti gerak mantep. Itu gue deh gak? Pasti. Kamu dolat teman Tapi gitu. lapor ke polisi dolat teman gitu ya begitu. Jadi nya sampean ku kaula daek dari jadi kesalaki aduh pot kan etang-etang kan mau daek heula Asia nah kan teh juragan Bima kan Ya. pasti jin teh sakti percaya abdi sakti sakina jin mulia mah di manusia Ya. nya kuningan juragan Bima we mentes baju duduhkeun di mana ayana Dah. Eta. kakara daek we heula Gini. heula ngencer wah aing mah Leuk cerdas ya. aing mah awewe cerdas ya awewe teh Awewe mah burekem bener mah. kumaha kira-kirana daek maksudna teh kaula teh dipenta jadi salaki anjeun nya rek merek naon anjeun naon oge bakal dipasahkeun ka diri kaula Gini. mangga teh teuing satria Ya. eta soran ka kitu deuleu Ya. lamun kitu carana daek teh lamun dibawa kaula sareng dulur kaula nyata ngajug-jug ka hiji tempat nyata tempatna Bima hayam dulur teh itu nya aduh mangga teh teuing eta mah deukeut eta mah Deet gitu. nyata di daerah Munggul Pawenang anu caketna teh nyaeta ka Keraton Indraprahasa Yo. di belah mana teh belah kaler oh di kalernya Yo. caket sareng bapak dalang dandan Tapi rek naonnya bari suntangan naon jauh-jauh. lamun kitu carana Mending kena kabaleuna. kumaha kira-kirana nya atuh mangga teh teuing mangga asa syaratna daek oh kitu nya pot
tong seuri sia Kalau kubu aing mah kieu teh sangkan mere jalan we kalau sangkan bisa panggih jeung Kakang Bima nya agak tenang we bisi memaksa ngeulahkeun malam pertama daek mah daek gagan cara poe kana pun keur masukna sia menawe karep hayang geunahna hungkul biar dijaga terus sama abdi nu kawinna pada nomor teh pangresikoan geun abdi coba kemana karepna teh lamun kitu carana sok buktikeun kaula bawa anterkan ku anjeun nyata ka lanceuk kaula kitu nya mangga kaula mangga ayo di kantor kaula mangga sajingga kan hati-hati jeung priatna sing waspada mi HP bliwir sia ya tong kamana karep urang bakal leuwih jero asupna ieu ka negara jurik negara jin siapa kan awas ada di priatna kumaha nasibna juragan Yud Punta Dewa deuh jeung bapak aing ya paur kumaha onam hari deuh jauh teburung sunuk agang teburung datang najan tebige teburung kasungsi mahiji tempat pangkuyangan badak tempatna Bima nu perdikram dina calong-calong wajah para patugas tidak komando sangkan ngahanyakeun di calong-calong wajah alayan disetorkeun ka Dewi Mintar Sahayana atuh kaayaan para prajurit nepihan sakumaha kapalena Dewi Mintarsa engkang ayo tungkang di mana ditu pot kan ayo segera pegan naon bener dalam baligo Jauh kerupuk. Ded tulung aing Ded kagening pot kadenge kumane lu nya kan naon cenah hayang wihar net oh aduh Maculinan. nun eueuh sabar aing geus ngajurkeun sia pasti aya bahan dibunuh cenah kan kadang-kadang latihan keur puasa coba itu hai teh enga engkang Arjuna mangga payunan ku salira sadaya kaula nu Bupati Pawenangan hayung kang sae mangga kadeagan tinggaliegan naon para prajurit sadayana naringa kagah ya pada mencerong tuh sing waspaos sagad ulah ngalamun nya Titir gawe dan putih ieu nyai laras kaula nu Ded tulung aing Ded aduh Kakang Bima bener laras ieu dua salira ora kapin nu gawe Siang-siang terbidang pikir ngait barang putih Ulu Laulan. saudara sagad katinggal ka abdi tu tulung aing Ded kan oh aya belum arnit menawe karep puteuk
engkang. Ya. Engkang Arjuna. Hayangnya jero aya naonnya. Euy. Sobi. Kira-kira aya naon pot kontrakan juga nama. Sana tate. Net burung aing net. Kumaha tuh pamikiranna parantos laksana salira terpang sareng tuang raka jadi kersa ka kaula. Tapi minta supaya salametna pun lanceuk. Meuli segala ting hayang teh. Seueur pamunutnya. Berarti anjing teh teu bogoh ka diri kaula, bogohna ukur populasan. Tapi janjinya sing naik ka kaula mangga teh teuing geulis. Ih, amit-amit aing bogoh penyikan kitu. Yo si abdi kang abdi we kan. Seta mah hayang. Mun bogohna ka maneh mah. Nasi biri bag Jawa. Nu geulis nampik. Ya. Nu goreng patut muru kusunu. Waduh. Rajin hayang bagong aing. Adi hanca mewel. Ya. Udah gunung mana? Tuh deui di bonteng aing mah. Teman bonteng. Mungkin syarat aku kalau bakal dibuka tapi syarat naik. Nya mangga buka heula. Saya kalau mau saya. Kade Gusti, kade cicing. Ya. Kaula leuwih ngarti kalau leuwih surti. Bakal dibuka calong-cong wajah. Lajeng ieu calong-cong wajah dibuka atuh borehel teh bima. Kalayan tina biusna leungit ieu bima jangratangit. Lilir yang merwangun. Ieu. Lilir yang merwangun kaya ngimpen sare sakedapan. Demi era sakedapan. Nyaring sapisan. Aduh, kakang gima ieu. Pati aing. Mung. Keling aya di dieu sabis nyabakeun aing panggih di mana sia? Tuh. Kaula teh disalametkeun nya nampi info. Nyeta ti Dewi Mintarsa. Saha Mintarsa teh? Aduh, udah apal teh kaula mah ketingali. Nya. Loh. Nah, teu ketingali seleret henteu. Gini. Ieu ti abdi we nu biasa ningali kageulisan salira mah. Kerayu. Terus aku bakal ngomong we beke. Disuruh beke menarik. Aduh. Nya. Bener. Nya. Terkadang ngi jodoh nu beke mah. Maksudna naon? Henteu. Kaula gaduh lisah jayeng katon. Mangga oles ku saudara kanapan saca salira. Bada. Wah. Ieu mangga cobi. Punten we kana alis salira. Ieu maksudna naon? Coba angin salira. Dadak sakala eces jentre atra pertela. Ebres sadayana wire ieu teh aya hiji wangunan agreng nu katelah munggul pawenang katawa Jodipati. Wah. Iu. Nah, lain leuweung jadi istana jadi karaton. Satemana ieu teh nagara Amarta. Net. Kuangeun sia Kunti net. Wah. Nyoku sia. Kenalkeun kaula teh nyata calon pamajikanana tuang rayi. Ya. Ieu. Aon ge? Desya. Ular Desya. Ada. Timbangan. Bener pamajikan sia. Ora kapinu gawe. Bawa pandai ke Cicendo sia. Ya. Tingali. Bener kan mata. Si Unan bilang gitu. Kabar wes itu. Yang digegel sedeng mah. Ya. Yang kuntung meureun. Yang dikenyot. Cicing kita taktik. Siasat. Siasat. Daek sote kaula mah api-api. Maksud sia. Ieu teh abdina raja kala Yudhistira nu ngawasai nagara Amarta. Ya, eta. Hey. Satemena kakang Puntadewa kang rayina kula sadewa ge padanya rusuh ke pertempatan. Ning tepangi sumobar di mana meni. Ieu.
mintarsa lamun dedeh budaya papadan jadi hidup teh kau salira teh kerasa jadi pamajikan kaula kantenan kaula nun mangga kaula nun upami kerasa mah mangga peureum maksana kaula merek hadiah ka diri anjeun sadaya kaula nun duh tong beureup-beureupan nu abi teh terus degiat ieu nya gila pengen bantuin sabun ngajak naon sabun tapi teh jadi bak Aduh. Ya. geus ka hijir uteuk kemana sih Kemana aja kan? barang ieu Dewi Mintarsah peureum di payeunan Arjuna anta parah ieu Arjuna nyana keris pancaroba ditirukeun kana jajantungna ieu Sang Mintarsah hampura geulis hampura sakali deui nanaonan ieu teh hampura briahi muarek ka tepi duriat muarek laksana urang teh beda alam nah leungit tinggal sasinga ceuk abdi oge naon aya gan Gila sih, Kang tuh. dadak sakala soratan ketinggalan dadah teuing Arjuna kaula aya di alam kagaiban kanjang di kudu pasini duriat kudu laksana kaula bakal euteup dina salah sahiji garwa anjeun engke jaga ningget to bakal gelar patarima tangan dedeh ieu Rusia geuninget nuhun agan naon pot padahal mah tong ditiru kagak nabi peryogi atuh maksud maneh abdi teh Islami ngalamun teh hoyong berkembang biak boda sia teh meri nanaonan kitu peta salah dia Dewi Mintarsah dipaehan batur Dipaehan batur, Dewi. dipaehan batur kepung waku bae mah bejakeun ka sapu jagat Kepung, Dewa. Batur. denyo Dewa. tingali loba datang ka dieu net aduh kurang pada singkil ieu ieu yang awas lulut keluar tina karaton itu alah silakan kurang ajar saya diantep deh efek deh nusuk goblok maju sih wah ya wah musik modar awak di dewa pangleler nyata kata rucak polo diake kowe sorak ya dewa khayam turun Dewa kaya turun, kepung. Dewa kaya. wiji-wiji kabeh datang hareupeun aing kurang ajar maka jeung lepas segala sia maju sia aduh naon eta gada sugan teh lain gado Ya. datang ti mana eta gada wah kabayang ku sia wah Ayo. datang maju Batur.
maju siap. Ajar siapa pasukan aing paburantak ya lo? Hah? Disebut aing om lalai itu bisa lawan siapa? Sok oh siap. Mojek bisa kamu gelut aing. Baru kainnya siap. Maju siap. Wah, siap. Kasih manya. Kasih mana naik gila getek apa lagi? Getek sini. Goblok siap. Kajing kaya. Aduh, bulu na asup. Kaya, kandun bulu na. Kaya. Bulu na lapan. Udah karep ngomong nate. Ayang nyaho siya. Dan. Gan. Wah, panuju. Panuju. Ari sia atuh. Kadieu wae. Dari agan itu ah. Salam. Tenang sia. Naonan atunya kudu naon. Tunggalah kababu teh kan. Tunggal aku man. Nah tuh sia teh. Juga ada kan, Ek naon? Kabromius, Ek naon? muri pecah bebek. Kayak, Saya tadina hariwang kakak cekuk deh nenggel kain. Aduh ampun. Jang, Akang. Juragan Arjuna di Kepung Waku buaya mangap. Alin bantuan untuk itu. Gusti Nu Agung Juragan Bima daya. Si Gado eueuh. Sudah ada. Gelo sia. Kurang ajar dan maju sia. Sia. Udang jahat. Pusing sia. Lesotkeun kaula denawa, lesotkeun kaula, make jeung lesotkeun sagala. Modar awak manusia. Wah. Mana jago-jago teh? Ngomong jago tapi gini keok. Dede siap modar. Sirah maneh bakal kena batu peang. Ayangnya. Bakal dikikis habis dari kaula. Lain saurang dua urang si kurang ajar teh modal.
tina hiji panah bakal jadi ribuan panah rasa kenas ya. Ribuan panah Arjuna ngikis habis Pradenawa. Tinggi. Marukana kumaha eta sugan aing sakaratul maut kurang ajar modar awak maneh Angkut. duh maut deui lah pada adu gadot ini lah Benar-benar gado. giat giat lah ningali pasukan-pasukan para rakyat deui luar biasa lu jagoan Raden Arya Sapu Jagat sampun tumiba turta murka barang ningali ieu kajantenan. Hei, awas. Op sigap purna dewa. Op sigap purna dewa. Nenera ingkang nafsu kagila-gila, ya ingkang kagila-gila. Bangsat Prab ajar hayam turun makanya lepas segala. Awas, korban beki loba awas poin. Awas. Kurang ajar teuing hayam turun bangsa. Bisaan make jeung kaluar tina calongcong wajah. Gadenge beja ti Gusti Mintarsa, sia kurang ajar ngajieun Raja Wisuna ka Gusti kaula Mintarsa. Ditulungan ku tulungan anak kelakah maehan. Bangsa ieu ku aing dipetik pati dialan nyawa dari anjeun. Bratasena sampean. Majusia. Wah, kesorkeun Bima les geuing. Amu tak cotos di kukupan cenaka. Hah? Ieu. Nah leungit ieu. Bima kaula sapu jaga nu ngawasa ieu daerah munggul pauna gerak ku dari anjeun kawasa ieu daerah kur kapatih kaula jenengkeun jadi patih anjeun jaga anjeun mu ngeuji nagara. Oranyana teu sangka teu nyana geuning kieu belukar net aing menang daerah net timbalan kaula nun kaula ge tadi menang daerah Madukara itu timbalan aing maneh pot urang naon Naon Kang? tapi mah menang tagihan kan
pamayar ke Kecamatan Abdi. Asyik ulah karep umum deh. Urang para tutur keteangan tur urang balik urang. Ora kapinu gawe. Bima Arjuna anu kiwari halu mampah maksad pada melarian rai sareng rakana nakula lan sadewa anu sami nakula sadewa teh keur ngayakeun perjuangan di tempatna sewang-sewang malihan nakula lan sadewa oge paratos ngawonkeun atawa ngelehkeun Pat Ardipati di Bumirtaulan sawajajar nu kakasih Dandun Wacana lan Sapu Angin atuh kitu sareng kieuna perjuangan teh teu bisa digambarkeun ku carita sanajan sakumaha endahna basa Puntadewa oge anu dina dangan ayeuna paratos ngayakeun gerakan kairing Semar Badranaya malah sok sanaos dengange lisah jayeng katon maklum ai Puntadewa mah jalma suci salilana tara bohong tara linyok mungguh keresana numur bengalam istuning tiasa ningali kalayan seukeut pangdangunna barang sadayana denawa-denawa anu ngapung wakul buaya mangap kaya Raden Puntadewa ribuan malahan Yuni Lulut nyakatan si kepedang tamsir garabini can rasa panah limpung nanging barang nyakatan ka Puntadewa sejak ngarontok dadak sakala luncat turta serap aya oge anu maksakeun dugi ka nyeksrek teu sakedik anu mati para tamtama denawa istuning kapiuhan sadayana margi aya hawa anu ngagebur cahaya dina wujud Puntadewa mungguh janji pangeran sing saha jalma anu cicing dina jalan aturanana mangkehing bakal menang rahmati Gusti kalayan buka pangurusanana istuning bakal manying atuh matak serap para tenawa sadayana teu digelarkeun karamean sateh margi waktos teu ngawidian margi dina waktos ayeuna Puntadewa nyaketan Kraton Indraprahasta anu kiwari ieu Prabu Kalayudistira nyaketan ka ieu Puntadewa hei Satria Kakang Semar ulah naga tingali tu saha amuing dugi ka ngajirung kunung kitu nun ya sieun agan bade mundur wae sawios urang tanggung jawab ka ae naon Kakang Semar raos kieu nun damal teh nu damal kumaha seun simpeuring mana bae sumping ayeuna teu beres barudak mana tingke kene tingali endatang ka dieu laras ulah kaget Satria mangga sumping
datan nerat tangga deman datan nerat tangga deman sewu pakule ingan rana musik mulak mandi ngahudangkeun macan keur syare diri anjeun saha anjeun ngaran kaula Puntadewa laras dupi nu pengker sim kuring Semarnu Semar dawuh kulan ye naon patula patalina sampean jeung hayam turunul naon patula patalina jalma-jalma anu laras suka ye patempatan kakara kaula manggih nyaeta hiji kajadian anu saperti kieu ratusan tahun teu manggih tapi diri anjeun ayeuna geus wani kumaha asup ka ieu patempatan dupi salira saha kaula ngaran Kala Yudhistira kaula raja negara Amarta ieu karajaan kaula Wangsa Jin Wangsa Denawa naha anjeun jalma anu kumaha wani asup ka ieu patempatan 1000 ulah janten benuh salaksa ulah jadi murka ulah jadi rengating penggali da geus jadi murka ke diri aing sanes margi awahing dulur kaula baraya kaula anu teu uninga yen anjeun kaidek kadupak sareng sajabina nanging anu aya patula patalina hak sareng tanggung jawab naon sabab ieu leuweung warna marta teh kareh kabana sapon ka nagara asdina yen kaula teh nyaeta kula wedet karaton nagara asdina wireh dulur kaula menta pitempateunana kangge jaga manehanana nyaeta kudu ngajieun hiji wangunan di hiji wilayah nya anu diwidian teh lintang ti daerah alas wana marta tapi anjeun teh kaganggu ieu patempatan punten tangtosna oge bakal kaganggu nanging urang pada saling margi pangeran nyiptakeun jin jeung manusia lintang ti keur ibadah kaula ibadah atuh sampean oge ibadahna kaula teh tunuk taat kana aturan anjeunna kitu oge salira yen ieu alam teh nyata pikeun dimangpaatkeun keur manusia tapi geuning diruksak ku diri anjeun kaula teh lain ngahaja ngaruksak tapi ieu teh ngajieun pangwangunan lir ibarat urang mumean imah tangtuna oge eta imah teh kedah diruntuhkeun heula mana anu awonna sangkan bisa ngawangun anu anyar oh kitu imbalan nah teu karunya kana korban ai korban mah pasti wae aya korban nyawa korban waktu sareng sajabina nanging parendene kitu kaula kahiji nyuhunkeun dihapunten ku urusan dulur kaula kadua kaula rek menta supaya diri anjeun tiasa ngisar yen kaula pikeun asup ka ieu patempatan margi kaula teh kahiji aya widih kadua teh kaula teh dipasihan serat surat imbalan kaula nun surat naon nyaeta tina ieu eyang residorna mana cika ningali mangga nyayogikeun tenaga sareng emutan cikan sakedap kaula nun mangga nyangakeun cing horeng si mana horeng ieu teh hiji perjanjian mangsa karuhun para Pandawa utawi karuhun Bisma seke seler Santanu Dewa
anu memang patula patali perjanjian tanah wire parantos cacap tina perjanjian rengsi mangke hing bakal dicanaku seke selerna santanu dewa anu memang dipercaya teh lintang ti Yudhistira itu kayaanana ibarat kunci muka gembok atuh kaayaan ieu Prabu kala Yudhistira ceurik cari mas bas hari nangisna teh kulantaran bingah wireh parantos rengse digawe anu katitipan ku luhurna Pandawa Kurawa utami ku Dewa Brata kiwari cumpon ngeunaan waktu anu tangtu kalayan anu jadi kagetna teh ningali seke selerna ieu santanu dewa teh ngagebrai cahaya dina wujudna matak serap kaayaan ieu kala Yudhistira wah ya Gusti nu agung bagjati nemenan Raden teu sangka nun Gusti puji nu anjeun sadayana nu ngurus sadaya alam dunya anu parantos maparin pancen geus sandiri kaula ayeuna geus cacap turtah kaula rek masrahkeun ieu layang pangajen utami bisluit kerajaan muga salira Yudhistira sing bisa ngajaga tur ngeriksa najan ngudag ngeunaan tangtungan anjeun caleuy tangtungan anjeun teu kawas pamimpin tapi kaula percaya sebab aya cahaya anu ngagebur sirining anjeun jelema soleh tapi ulah wara di aku solehna eta mah wahyu ilahiyah nya eta mah hak prerogatif pangeran ngeunaan kasolehan mah sing inget lamun urang ngaku soleh eta cirina geus salah yakin anjeun salahku hiji jalma jadi contoh pikeun suritua dan anu lainna kula rek ngilu ibadah kula hayang disampurnakeun ka diri anjeun nyuhunkeun wadah kangge diri kaula nyata asup ngabaju miraga sukma ka diri anjeun punta dewa Kakang Semar sing persantan we agan beureumkeun socana gero ku salira kakasihna kalayan pami manjing rahmatna muga bakal manjing ka anjeun sadaya-daya mangga kaulanu lajeng Yudhistira nyaeta meureumkeun socana rapsita kepsinuku tunggal kang mateni pepahanan catur dria catur araning opat iya angen-angen sir budi cipta lan rasa dadak sakala kala Yudhistira lir ibarat disedot ku angin anu luar biasa kalayan merenah tumanina ditempatkeun hina hiji wadah kurunganana Punta Dewa asup ngabaju miraga sukma ka dirina ieu Punta Dewa mujul yatin mujul denera lumebat maring ku agar Pak Punta Dewa mujul yatin mujul era mulut medang lumebat maring ku agar Payut Punta Dewa soratan katinggalan dina warugana Punta Dewa kasep
Puntadewa kaula ngaran Yudhistira gerak pake kudri anjeun Ya. turtan nitip kerajaan nitip patih-patih Tuh. tambah ganggeng jeung anu liana eta nu bakal bisa mukakeun kunci alas amarta sabab di sajroning alas amarta aya alas kutarungu alas Bertani. mertani anu beuki jero teh bakal leuwih bungkeulekan setan barakasakan jurig anu nyeliwuri tapi kaulah percaya lamun anjeun dibarengan ku kaimanan jeung katakwaan moal ungut kainduan moal gedag kaanginan gerasok berjuang nitip bisluit turta mahkota kerajaan anjeun bakal jadi contoh pikeun raja-raja anu lian Kakang Semar Ya. gerak angge agato tinggal di bisluit kerajaan jeung tahta kerajaan ora tapi gawe Yudhistira tetapi Puntadewa ngangge raksukan kerajaan atau cahaya kilang kumilangnya ketani Semar Badanaya mur cahya sekaringwang mur cahya sekaringwang cahaya kilang kumilang ada kilang kumilang Kakang Semar kulan agam Ya. tingali diri kula beuki cahayaan Oh. mangga agan gerak parentah ku satu kening tamak ganggeng Nama. sumolono kapayun salira Ya. pangapunten Gusti Nalendra Tuh. keningan mangga linggih ka dieu Kudening ati kaula sembaheun kaula Gusti Prabu Oh. ngaran teh saha kaula tambah ganggeng kumaha raja anjeun geus perlaya sayakti raja kaula tetes lain perlaya nanging pados asup ngabaju wiraga sukma Tuh. Mukswa. anjeun bakal bakti ka diri kaula bakti kaula etang-etang ibadah kaula oge ngiring disampurnakeun ku deui sampean Gusti Nalendra atuh pamikitu sarana mah komando sajumlah para denawa ieu teh denawa teh nyata ciptaan para Karuku. kala Yudhistira sang Nalendra oge para dewa sayakti kalakai dangdaunan batu serangkai itu timbalan anu asli nama kaula Sumitra gagak baka oge sajumlah ais pangamping anu liana anu baris nyarangan salira Tuh. wilujeng sang Nalendra anu anyar geuning agan Ya. agan Yudhistira ayeuna teh deungis tenan Beres wa. geuning si horeng sagarupaha perjuangan oge moal rek ngawujud tanpa pengorbanan Katenan. dina sajroning pengorbanan teh kudu dibarengan ku ikhlas jeung ridho Beres. kalian ikhlas ridho teh mungguh anjeunna ucu Sumuhun. sagan jadi ama sakan jadi kahadean anu baris manfaat anu baris bakal nyelamatkeun urang di dunya nepi ka akhirat Beres. Bra. rupina Yudhistira di senan ruang cekapkeun dugi ka dieu Sumuhun. hapunten tina rupiah kalapatan ageng sareng alitna permios sanes teh sono pamitan sanes bosenan sanes waktos urang tiasa patepang deui Ya. tangtosna seueur langkung saur bahe carekna hapunten ti uas sapara kanca tingkung seni geri harja tilu putra pamugi desa Wangun Sari langkung nanjeur Bandung Barat oge langkung nanjeur atuh Jawa Barat langkung istimewa Amin. hapunten sakali di ti uwa ieu lalampahan urang pungkas ku kembang pinatik sinebaran sari tutup lawang sigotaka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampurasun rahayu cak
balebat di bahwetan Tanggara Sang Surya sekedap derik medal hayam raongkong korongok nunggu waktu kucak pacok